Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaminatu, maqalah anu kadalapan. An Abi Hurairah radhiyallahu an, katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu an. Ismuhu ari jenengan Abu Hurairah eta Abdurrahman bin Sakhar. Nami asli nama Abu Hurairah teh Abdurrahman bin Sakhar Al-Bukhari. Al-Bukhari kemana wae. Abdurrahman bin Sakhar. Namina nu kieu alam isim. Alam isim teh nama asli. Nya pemberian pertama dari orang tua. Abu Hurairah alam kunyah. Nya alam kunyah. Alam kunyah teh setiap ngaran anu dimimitian ku abu atawa ummu. Upami aya lalanian gelar anu berkaitan jeung keadaan atanapi prestasi ya, biasana sok aya lalanian deui alam laqab namina. Laqab. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alam isimna Muhammad. Ngan diantawis anu menonjol tina kalakuan anjeunna teh amanah. Sehingga dilandi we naon? Al-Amin. Begitu nikah gaduh putra pamegat namina Qasim, maka Kangjeng Nabi di alam kunyahan janten Abul Qasim. Nah, gitu. Abul Qasim Muhammad Al-Amin. Nah, gitu Nabi teh. Mung lakob Kangjeng Nabi masuur. Sanes Al-Amin mungkul Al-Fatih. Al-Fatih juga nama Rasulullah. Al-Mustafa. Oh, neta kan lalanian kene. Dan lain sebagainya. Sur, kirang lakung 1000 lah nami Kangjeng Nabi teh. Ya tangnya ku nyalira. Maqalah anu kadalapan katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu an, annahu sanyana Abu Hurairah qala ngadawuh Abu Hurairah qala Nabi sallallahu alaihi wasallam salasun munjiyatun wasalasun muhlikatun wasalasu darajatin wasalasu kafaratin. Salasun ari tilu perkara eta munjiyatun bisa nyalametkeun. Ae mukhlisatun tegasna anu nyalametkeun li sahibiha kanu ngabogaan itu salas. Pikeun anu ngabogaan itu tilu perkara minal azab tina siksaan. Wasalasun muhlikatun jeung ari tilu perkara deui eta muhlikatun anu ngaruksak. Pas ya. Tilu nyalametkeun, tilu ngaruksak. Ae muqiatun tegasna anu nibakeun. Nibakeun teh menjerumuskan. Gitu, Pak. Menjongklokan ya betul. Lifa iliha pikeun jalma nu migawena itu salas pil halak atau pil hilak dina kehancuran, dina keruksakan. Wasalasu darajatin jeung aya deui 3 derajat. Aya manazila tegasna kedudukan fil akhirati di akhirat. Wasalasu kafaratin jeung aya deui 3 perkara anu tiasa ngafaratan. Ngafaratan teh menghapus atau nebus. Lidunubin kana dos lidunubi amiliha pikeun dosa-dosa nu migawena itu perkara. Saur Kangjeng Nabi aya 3 nu nyalametkeun, 3 anu nyilakakeun, 3 nu bisa ngangkatkeun darajat, aya 3 anu bisa nutupan dosa. Mana wae nu 3 teh masing-masingna tinggal. Amal munjiyatu anapon ari anu nyalametkeun, maka aya shalawat munjiyat. Hartosna salawat pikeun keselamatan. Yang kuring diijajah kami sanggunggun. Salawat munjiat biasa sehari-hari mah ya 11 begitu. Mun waktu genting 1000. Insyaallah selamat. Nah, gitu nya munjiat. 1000. Nya an munjiat aya tunjina. Tunji teh anu bisa lain 1 tahun hiji, tunji teh kumaha ieu mah.
Tunji teh anu nyalametkeun najat keselamatan. Wa amal munjiatu anapun ari anu nyalametkeun tilu anu nyalametkeun eta pa khasyatullahi taala hiji sieun ku Gusti Allah. Pisiri wal alaniyah dina waktu keur nyumput siri rahasia kan? Siri teh kan rahasia. Ai rahasia terbuka atau nyumput? Atuh lain ge rahasia ditembong-tembong masuk ka mana wae. Jeung sok belegug deh. Ah kade rahasia heuh naon atuh nganya rahasia di beja-beja. Tong beja-beja rahasia. Ngororong kieu wae. Kade ieu mah tong beja-beja rahasia. Gerak da. Cek itu teh. Kade rahasia ieu mah tong di beja-beja. CRW nyaho kabeh mah nya rahasia juga kitu. Ember. Kemana wae. Kayak istilah rahasia perusahaan. Tilu anu matak nyalametkeun nu kahiji fa khasyatullah. Setiap aya amma kadituna pasti aya fa. Aturan, kade ulangi rakeun. Amma ba'du. Faya ayyuhal hadirun, faya ibadallah, tak kitu. Ya, lamun kieu tah amma ba'du. Ya ibadallah wah katingali ya teu ngartieun eta. Kapanggih sakitu oge. Kapanggih mata kade. Bisi kade ge kudu ceulian bala wara. Tuh, jadi mun aya amma pasti kadituna aya fa, itu sudah aturan. Ya teh. Wa amma ma sakulat mawazinuhu bahwa fi 'ishatir radiyah ya fa kan. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu. Ke aya naon deui? Aya fa. Wa amma domatu patakunu alamatan lirrafi. Aya fa. Begitu. Jawab saur Ibnu Malik jenal piah gitu. Amma kamah mayaku min sayin wafa litil witil wiha ujuban ulipa. Non sangka ya? Litil witil wiha ujuban ulipa. Kayak kemana wae cerita. Jadi aya fa teh nya. Eta pa khasyatullah maka sieun ka Gusti Allah. Pisiri dina waktu keur nyumput keur nyorangan. Wal alaniyah jeung terbuka terang-terangan. Tah salami ieu urang mah sieun ku Allah teh mun loba batur. Mun keur eueuh batur mah heeh rada wanian gitu. Eueuh nu nyahoeun ieu kana bahasa teh eueuh nu nyahoeun. Aduh jadi nganggap teu nyaho gitu maka Gusti Allah teh. Kudima diheulakeun naon asirru. Lapan sirru diheulakeun fi sirri wal alaniyah. Kenapa? Li'anna taqwallah karena sanyana takwa ka Gusti Allah pihi dina sirri eta a'la darajatin pangluhurna darajat. Katakwaan hiji jalma nya nalika keur nyorangan jeung dina nalika loba jelema nilaina leuwih luhur nalika teu aya jelema. Ya hartosna ketika dia tidak dilihat, diperhatikan, teu dinilai, tapi dia tetap saja bertakwa ka Gusti Allah, ngajaga hatena tina rasa sieun ka Gusti Allah. Itu lebih tinggi derajatna. Tibatan ari keur loba jelema jiga nu heueuh, jiga wali lah. Ari eueuh jelema jiga jurig kalakuan teh. Teu waras eta. Ade. Itu awas bara rasakeun iku nyalira. Nya. Da urang teh upami loba jelema masuk aya istilah jaga image gitulah. Nya, asa arera teuing cenah kikituan. Oh, gitu nya. Loba jelema. Allah mah nya kitu wae gitu eta teh, nya. Makanya, punten. Puasa punya nilai ibadah tersendiri di sisi Allah Subhanahu wa taala dibanding dengan ibadah yang lain. Sampai-sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguningakeun bahwa Allah ngadawuh dina hadis kursi. Asaumu li wa ana ajzi bihi. Asaumu li puasa manu kami. Ya. Wa ana ajzi bihi kami numuruhanana oge. Seakan-akan dina hadis eta teh yang diakui oleh Allah hanya apa? Hanya puasa saja. Padahal sadayana ge urang lamun niat migawe ibadah sok ditungtungan ngawalapan naon? Lillahi. Sok itu kan? Dina niat teh hartosna karana Allah. Ya. Tapi dina prak-prakanana tetap ada perbedaan. Kenapa puasa posisinya begitu tinggi di sisi Allah sampai asaumuli puasa manukuri? Kullu amal ibni Adam lahu illa saum. Ya, sakabeh amal anak Adam jang manehanana kecuali puasa. Fa innahu li
puasa manu kuring. Itu naon sababna? Sabab ibadah anu masih keneh katingali gerakanana, masih keneh katingali wujudna, ya itu rentan atau riskan terganggu dina pelaksanaan. Ya, sok salat ku sabab loba jelema da dilila-lila jeung dialus-alus di imah we sorangan teu dikopeah-kopeah acan der salat teh itu sugan ngapa bener samping teu rek rang kedatrang kedut ge cuek peder Allahu Akbar sugan hayang lila terek salat teh keur sorangan mah tapi lamun loba jelema supaya ka masjid baju ge dirapi-rapi karasa teu karasa pisan Pak juga kitu nya. Jadi ibadah anu masih kena katingali gerakanana, katingali praktekna itu sangat rawan. Ya, aya ria sasaleket dina hate. Aya we tanu kitu patut sinurus senyum. Ya. Beda jeung puasa. Puasa mah teu katingali. Ari bentuk puasa juga naon? Teu aya jelema nu puasa jeung nu teu puasa teu katingali perbedaanna. Ya, teu katingali. Orang tak bisa ningali dina bulan puasa apa bener saya puasa apa henteu. Da bisa wae nah handahareun sote hareupeun jelema tukangeun. Kan bisa-bisa saja banyak kesempatan untuk itu. Tapi ku sabab katakwaan rasa sieun dina hate nu aya dina diri urang teu wani urang ngalanggar dah puasa urang. Makanya nilai puasa ku Allah Subhanahu wa taala diistimewakeun. Nah, sehingga balasana tong aneh ka jalma tukang puasa mah. Ya, saur Allah saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bahwa tisawareh umat kami jaga di akhirat aya anu langsung dijemput di padang mahsyar, dijemput make busway jalur khusus ya, teu ngalaman hisab, teu ngalaman mizan, teu ngalaman sirat, langsung dijemput ku satu kendaraan ya. Aya dina kitab nama berbentuk manuk kapal meureun heumun ayeuna mah gitu gitu. Anu begitu dijemput teh nya langsung dicanak ke halaman surga. Begitu turun malaikat surga bertanya, "Man antum?" "Man antum?" "Saha anjeun?" cenah gitu. Saur eta jalmi, "Ana min ummati Muhammadin." "Nahnu min ummati Muhammadin." Kami teh sawarehna umat Muhammad. Cek malaikat, "Har ra'aitumul hisab?" Jawabanana la. Har ra'aitumul mizan? La. Har ra'aitumul sirat? La. Bimada niltum hadihi darajat? Ku sabab naon anjeun meunang ieu darajat? Nepikeun ka teu ngalaman dihisab, di mizan, teu meuntas sirat. Ya. Kumaha basana? Nahnu abadanallah fid dunya sirran. Kami keur waktu di dunia ibadah ka Allah teh rahasia. Nya matak tong suudon kana utara ka masjid teh buat ting di masjid sajen itu ulah suudon. Ya, namun kudu katingali ku urang atuh. Ya. Ya, atau misalkan nu teu datang teh gitu buat teuing dikir nama di imah teh. Gitu. Oh, ulah ka suudon pokona mah. Buat ting keur siron. Keur nyamuni. Ya, gitu. Urang mah husnudon we positive thinking we lanan gitu, ya. Ngan lamun anger wae juga kitu teuing mah. Kasir. Nah. Fa'adkhalanallahu aljannata sirron, maka Allah ngasupkeun ka kami ayeuna ka surga ge rahasia. Oh nu nyahoeun malaikat kitu apalun ujug-ujug aja dihareup. Dijemput eta mah make geus we eta mah pesawat pribadi lah gitu istilahna nya. Nah di antawisna sirron di dinya teh puasa. Ya. Da puasa mah pan takwa-takwana tuh rek aya jelema rek jelema gitu. Nah, kamu atuh nu digarawe di perusahaan. Ini teh imah mapan sahur bareng. Ya, di pegawaian mapan banyak kesempatan, da bisa eutik nu balotram. Betul, sok Bandungan gua pasadayana. Allah Bandung adon dalalahar, balik ka imah napikieun pelenyi peperengkelan we dahar pan gemuna kan goblok eta. Ya. Gusti nu akan kabus. Tuh gitu. Jadi takwa ka Gusti Allah dalam keadaan sirri itu a'la darajat. Leuwih luhur darajatna gitu, Pak. Matak diheulakeun naon pisirri wal alania. Wal qasdu fil fakri wal gina. Wal qasdu fil fakri wal gina. Wal qasdu teh ae atawasut tegasna pertengahan. Fil maisyah dina kahirupan. Bi alam yujawiz ku yen teu melampaui batas si jalma pihak dina kahirupan al hada kana batas.
Warodia jeung ridho eta si jalma bidalika ku eta kaayaan. Jadi siger tengah dina kaayaan fakir jeung dina kaayaan beunghar. Hartosna keadaan tidak mempengaruhi dia untuk melakukan ibadah. Pan kadang-kadang orang loba ibadah teh pan loba alasan teh ku sabab heueuh keur keueuh. Ya da kedua. Ya nyata dah canda itu da mun aya macana da moal kieu itu ngan sabab eueuh jadilah. Sementawis ayeuna macana gak kieu we heula gitu. Lamun keur aya da getol da naon? Keur aya. Nah, jalma eta tilu perkara nu bisa nyalametkeun teh di antara nu kadua ieu siger tengah atau pertengahan dina segala keadaan. Rek dina kaayaan fakir atau napi dina kaayaan gina, dina kaayaan keur sugih gitu, siger tengah. Artinya berarti dawam anggar we Pak. Itu istiqomah continue gitu ya. Rek rariweuh, rek nyantai gitu we, gitu. Orang makan soal perbedaan wae, keur rariweuh eueuh gitu, keur santai ngelai gitu kan. Nu katiluna wal adlu jeung adil fir ridha dina ridha wal ghadab. Adil teh pan pertengahan deui sami. Fir ridha wal ghadab dina waktu keur ridha jeung dina waktu keur benci. Bi ayyak doba Allah wa yarda li ridahu. Bi ayyak doba ku yen benu sallallahu Gusti Allah wa yarda jeung ridha si jalma li ridahu karena ridha Gusti Allah. Kata lah ala soab bi ayyak doba lillah gitu ya. Nya kayak alif laman. Dia kamana macam? Adik dia. Wal adlu fi ridho wal ghadab imah gitu. Oh, kayak penjelasan tadi. Soab bi ayyak dobalillah nyata benci karena Allah. Kieu Pak. Nu katilu nya pertengahan dina ridho jeung dina ngewa. Temenang melampaui batas mun keresep bebeakan resepna mun keur ngewa bebeakan ngewana goreng gede kikituan teh. Da saur Kangjeng Nabi ge habibaka haunama asa ayakuna bagidoka. Gitu. Wa abgid bagidoka haunama asa ayakuna habibaka yaumamma. Cenah gitu. Dina hadis eta Pak. Habibaka haunama. Cintailah kekasihmu sedang-sedang saja. Tong sagala teuing pertengahan we. Nah sababna asa ayakuna bagi doka. Sabab mungkin bae bakal jadi musuh anjeun yaumamma di hari yang lain. Di waktu-waktu yang lain. Ayeuna resep isukan. Nah kitu kapanan? Ya, matak mun ngewa tong ngewa teuing, lamun benci tong benci, lamun resep tong resep teuing. Ya, iya wa abgid bagi doka. Ambek keheul anjeun ka musuh anjeun. Hau nama sedang-sedang saja asa ayakuna habibaka bisi suatu saat terbuka jadi kakasih pan era. Laris deh. Jika film India sok tingali. Ya, film India mah. Ya, bapana ngewana bea karep eta, bapak awewena gitu kasih ya kasih pijai. Kasih kumar. Geningan. Efek jadi minantu pan kitu na teh. Da geus moal boa kitu jalan cerita film India mah geura. Ya, pokona mah ngewa jadi minantu tungtung teh gitu geningan. Aduh. Itu Pak ya. Anjuranana hayang salamet mah sing adil dina ridho jeung dina ghadab. Nya. Ker urang resep pertengahan. Bisi ngewa. Ulah kieu Pak, ker resep wah segala dipikeun nepi ka rahasia-rahasia ge kurang dikumakeun. Dibejakeun picilakaeun mun jadi musuh. Oh, picilakaeun atuh rahasia beunang. Kartu as. Cilaka tuh. Ya, matak tetep ya dengan orang terdekat sekalipun yang nama rahasia tutup da rahasia ngaranna oge. Sok pahlawan-pahlawan kemerdekaan dengan cerita-ceritanya nu sakitu saraktina, sakitu jaragoanana elehna kusaha. Nah, kan kudu apa rahasiana gitu teh. Itu ya. Jadi pengkhianat. Begitu. Nah, eta tilu perkara anu matak nyelakakeun kade. Anu nyalamet beunta atuh aya anu nyalametkeun kumaha itu. Tilu nu nyalametkeun hiji pinuhan hate ku rasa sieun dina waktu keur nyumput atawa pikeun terang-terangan. Anu kadua siger tengah dina kahirupan keur pakir keur sugih gitu. Nya sami bae gitu nya lajeng deui seger tengah atau pertengahan dina ridho jeung ghadab eta tilu perkara
nu matak nyalametkeun. Mana nu nyilakakeun? Wa amal muhlikatu jeung anapun ari anu nyilakakeun, ngancurkeun ay muqiun li fa'iliha al halak. Ya, menjerumuskan pelakunya terhadap kerusakan. Eta pasyuhun syadidun koret kacida. Tah anu picilakaeun mah koret kacida. Punten ibu bapak sadayana da ari koret atawa bakhil nya eta mah sifat anu memang geus jadi dasar setiap manusia. Naon sababna? Sabab setiap manusia ku Allah dibere rasa lebar rasa nyaah kana milikna. Nya dasar rasa mah pami dilemeskeun mah bakhil teh Pak da lain goreng alus hartina nyaah pisan kana barang. Nyaah pisan kanu dipimili gitu eta teh. Dan nu goreng mah make pisan. Koret pisan ta eta nu goreng mah ai koret pisan mah boro-boro ka batur ka sorangan ge koret nya sakitu sagala boga sagala aya da teu dinikmati diteuneun we modar we ka ditu teh ya masyaallah sagala aya sagala boga da meuni lebar jang sorangan wae teu berat nya diajak kali itu ka dieu ongkosna sabaraha ih mahal geuningan lempang alah sajenting jabrak cokor ya Allah ya kari nah biasa kamalinaan itu tah eta pedit sorangan eta mah kasorangan gini tak kitu nya nepi ka lamun dina eta geuning viral eta dina naon dina heureuy dina WA dahar kayak gini jeung asin tergantungkeun angseun am samuna angseun am samuna geuning tan kitu teh syuhun syadidun eta tan kitu teh pangaraos na TikTok geuningan kitu seungit ambeuna we ambeuna pedit pisan bahkan kapungkur mah saurna ieu nya aya iman pun biang nu ngadongeng mertua nya janten upami tuang teh saurna mun meser peda ieu nya peda teh mun tos digoreng teh diminyakan teh dilucirkeun ya teras we di luhurna teh nganggo ieu teh nganggo inyuk dicocolan ngarah dagingna teh kacual aduh masyaallah ya kadang di hareupeun imah balong sakitu gede lauk pating gulipeg da teu wani ngalah dijual moy asin boro-boro ka dibeuna dipenta dibeuli bae kitu dibikeun masyaallah ayam nah eta nu kitu syuhun syadidun ay bukhlun syadidun nya pedit kacida punten sekali deui dari pedit mah sifat nu geus aya dina diri jeung alus pedit teh tandanya kana barang da jebrol goreng jebrol teh jebrol teh awun tah atawa naon nya murah mah penghamburan teh naon sebenarnya teh jamurang jamurang ya jamurang lain ararateul jamurang teh eta mah jamuran warateul boros goreng patut eta teh komo mangke we mah sukan ulah tu goreng ya cek Allah wala taj'al yadaka maglulatan ila unukika wala tabsutha kullal basti ya itu cek Allah la taj'al yadaka maglulatan ila unukika ulah ngajadikeun leungeun anjeun terbelenggu dina punuk anjeun terbelenggu teh maksudna pedit wala tabsutha ulah meber-meber teuing nepi ka sagala dibikeun nya aya misalkan naon bakat tingku bager gitu nya aya duda karunya tiriseun dibikeun pamajikan kan teu hidang teh kabina-bina kok bisi gitu ya Pak ulah gitu Baji jadi jebrol teuing teh kengeng meureut teuing ge teh kengeng punten ibu bapak naon sababna geus jadi pedit geus jadi sifat ditandaan ketika lahir ke alam dunia jalmi teh ngeupeul leungeunna teh orok sok leungeunna kan kita cemuk kan ngeupeul tah saur para ulama ngeupeulna budak begitu lahir untuk kikieuan bisa muntangan lain-lain pan kieu kieu tah ieu teh nya ai geus lain-lain wae jangot gitu lah ieu ngeupeul teh isyarah nya petunjuk ieu teh bahwa aya sifat bakhil nu memang geus aya dina diri da teu goreng nya dan goreng mah itu nu tadi kacida kaleulewihi melampaui batas itu eta na atak paya paribasa geuningannya jelema pedit mah sok disebutna kieu kan nginjem duit misalkan ka urang boga duit nginjem duit ka sulieur tong ka urang ngasihan situ mah Nggak teu ngomong leungeun dieu. Berarti naon si itu mah? Ngumpul teh artosna. Nah, begitu. Tah eta nu matak picilakeun punten. Pedit. Moal aya hiji jelema nu resep ka jelema pedit. Moal aya. Boro-boro nu bager, nu pedit ge dipeditan ku nu sejen ge moal daekeun ajaran. Jadi pedit mah boro-boro ku nu bager ku nu pedit ge teu dipikar resep. Berarti pedit mah sifat anu kacida pisan mah teh goreng patut begitu teh nya.
pedit pisan. Ayo jelema perit-perit barang mereka rame gerak. Sudah hidang wae. Berarti pedit teh terus dipikir resep sifat yang sangat tidak disenangi, tidak disukai oleh semua. Eta teh pedit teh gitu. Jaran disarangan biasa. Jeung diki punten Pak nya sebenarnya kepelitan tersebut, kekikiran itu sebenarnya sama dengan menghancurkan benteng pertahanan. Awas. Kajelema anu naon disebut teh anu kitu teh barahan nya jeung kajelema anu pedit bakal beda perlakuan. Asing kalaku mah oge. Ieu pengalaman simkuring baheula zaman jahiliyah gitu. Nya entah keur pangaritan kene. Jelema peditna nataku. Nya boro-boro cek simkuring oge minta meuli ge hese. Pan ambil jalan singkat dipaling we sakalian. Itu wani maling lagi pedit ieu lah cenah balenogan we itu teh. Bahkan kadang-kadang orang-orang ge pan sok heuh da teu dibere teh dibenturan we kurang teu kadahar kumaha hage pan teu kadahar itu udah pusing teh nya tapi kanu bageut nepikeun kalamun aya barangna atawa aya naon misalkeun nya anu tinggalin atawa anu naon mun pepelakanana misalkan ruksak teh sok dipangmenerkeunna sababna bageur jelema ieu mah tuh kitu kana ka jelema padit mending lesna lagi yang najong sumput kun sakalian sana lagi da pusing jelema kieu mah baheula keur bulan puasa mungkin aduh masyaallah padahal geus gede SMP pada hari teh. Aya pepetasan teh kan di lembur teh sok dicarekan we ka Sarawah nyeungeut pepetasan teh. Ka kebon tomat. Tomat teh aya tomat anu jalmi nu bageur anu pedit. Nya nu diruksak mah nu pedit. Dalin tomat baheula mah kemir. Kemir anu rarangean teh geuningan. Tomat teh kadienakeun Pak. Baheula mah kemir peuheur geuningan di dahar teh. Itu udah sidik sayureun kitu mah tuh nya. Ngan awet nya itu nu agung rarangge ka bungkul mah da di abdi mah nyebutna teh kemir nya mungkin lain tomat da kerjaman kemir mah rada aman tepat di dalaharan da payet teh atuh beuheur nyengir da dajak sayur eta mah tak keur mujuna ieu Pak naon namina teh keur mah poe gitu pan ngeunaheun pepetasan teh selapkeun di tengah jeber blak gua brakatak seuri teh asa bunga dik sabaraha tangkal tapi angkat eta pengalaman tapi da can dicatet budak keneh kan ingat tuh hae aduh ya Allah campur aja ingat tuh hae aduh ya Allah Gusti zaman jahiliyah teh lampahan tapi kanu hiji mah kotakan hiji mah tuan tun nya tuan tun sababna wah masyaallah nya boro-boro kana zakat anu wajib sedekah wae ge eta mah masyaallah warga sekitar mah tos istilahnya mengetahui bagaimana sikap beliau ya kadang-kadang cai dipangmalenerkeun lamun teh loba ting di naon dibedahkeun gitu aya nu rada-rada ngogobrak seutik pangyeunakeun da bageur jeleumana nu pedit mah kurang ge make pepetasan sekalian bledag tuh hancur rabeng kalau tengah ya ada bledagan baheula naon huwina dikorobet baheula aduh masyaallah galaksak baheula mah zaman jahiliyah mah teu dirabut cemkuring mah teu diboker digigir da putar we gitu jadi di luar mah aman kan jika tutup teu paeh teu ngaruksak kan eusina eueuh Pak beurit mah ukur satengahna abi mah aya 2 tiluna nyokotna oge batak kitu da jelema mah pengalaman ini mah pribadi yakin asli Pak usum muncang meuli teu kabeuli nya menta teu dibere tangkal usaha we tareke nah kada aya lalampahan mah Pak sadayana ge lah proses hirup mah ya proses gitu mata alhamdulillah kakolotnakeun cara lager kawas kieu alhamdulillah dalam mun dibukakeun mah kerja hiliyah meureun naon abdi wae ge nu soleh kitu tah ampun Gusti aduh ya Allah ya Allah emut wae Pak doa aduh Gusti doa inget teh sabab nyaho teh apan kali pelajari ka dienakeun inget gebeg astagfirullahaladzim Gusti aduh dar ngobornya aya luk mah cacat sarua we teh aku nah cinta teh ajar ke ngobor belut elok mas nglampreng sahabat teh sarua batak lamun kenyalirah gitu inget karena lalakon baheula serengnya suka teh merhatikeun serius sorangan cek budak naon pas serius sorangan pas lieur asih suka teh ningali oh inget baheula gitu ras aduh ya Allah ya surat serius sorangan ya Allah kayak gitu Pak jadi nupang kahijina nu maka bakal ngaruksak teh pasyuhun syadidun
Palayu adi maka tenyumponan si jalma makana perkara alaihi nu wajib ka manehanana min haqillahi taala tina hakna Allah wa haqil khalqi jeung hakna makhluk. Ta pedit kacida teh eta jalma nu teu nyumponan hak Allah jeung teu nyumponan hak papada manusia eta jelema pedit kacida gitu. Wa fi riwayatin eta tetep dina hiji riwayat pasuhun mutaun dina kalimat nu sejen mah bahasana lain syadidun tapi suhun mutaun pedit anu digugu. Eukeur mah eukeur cek tadi ge pedit teh sifat dasar. Ya, memang sudah diberikan itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Eukeur mah pedit digugu kepeditan. Jadi nuturkeun kapeditan. Nu geus aya teh diperkuat deui gitu. Dina kalimat nu sejen mah eta suhun mutaun bukhlun tegasna pedit yutiu anu taat hu kana pedit sahalin sano eta si manusia. Jadi mentaati rasa pedit nu geus aya dina dirina eta. Oh gitu Pak. Ade ya meni asal lebar ngaluarkeun jang sedekah. Asal lebar ngaluarkeun jang infak. Ade bisi suhun syadidun nu kitu. Nya. Ade Pak. Nya. Jeung Allah mah ulah sok hitung-hitungan. Sabab Allah ge lamun muruhan tara hitung-hitungan itu diantawisna teh Pak. Jeung ulah boga rasa dikaluarkeun teh ngurangan tak ieu nu matak sok jadi naon hese teh. Jadi boga rasa sesuatu yang dikeluarkan itu hilang padahal yang dikeluarkan itu adalah memancing datangnya yang lebih besar. Nah, kudu yakin eta teh kitu. Da cek Allah ge manja abil hasanati falahu asyru amsalihha. Ya. Hiji bayar 10. Ngan pembayaran ti Allah Subhanahu wa taala tong ditungguan berbentuk naon nu dibikeun ku urang. Ade. Ya sebab Allah itu akan selalu membalas dengan sesuatu yang terbaik daripada yang diberikan oleh kita. Gitu eta teh. Ulah ngarep-ngarep urang ngaluarkeun eta biji anu kitu deui, diganti dengan sesuatu yang lebih. Ya. Sim kuring teh hari dongeng geuning kitu eta teh Pak. Balik teh mohon wih teh Pak Haji almarhum teh payun. Di parapatan gede bage teh. Dibanding jam 2 panas menterang-mentering. Aya doger monyet anu salat dengan monyet teh anu dogerna mah henteu. Monyetna mah titah sujud diberi sajadah. Ya memotoran egrang. Palebah menta da geus rek beureum, ena geus rek hejo, nya geus sideng. Si monyet kan mawa yeuna wadah gitu menta gitu. Oh nu mere teh hareup ka tengah teh si beureum di tukang. Khawatir karunya ka monyet nah gitu naon gitu. Aduh khawatir. Di teh aya nu 100, 50, 20 jeung 5.000. Ngan ngagulung pan teu apal. Dikodok ada rasakeun nu mana nu 5.000. Anu 2.000 neangan teh 2.000 teh neangan. Iya meureun gitu. Geus dibatok 5.000 nyari kajerokeun daerah gitu. Dikeun 5.000. Haneuh saeutik Pak. Salah ngadudut. Teu lami ti harita Pak. Teu lami ti harita. Can beureum keneh geus anu telepon. Bisa di mana? Di jalan jadi gede pake parapatan. Bari naon aya peryogi. Antosan 5 menit lah. Mun atuh abdi sampai Majeng ayeuna. Ah sim kuring nepi pisan motor karek standarkeun kudu nyung. Ngobrol-ngobrol ngalir ngidul ngulungetan ngobrol asup kontak naon pas terakhir balik Ustaz apunten eta abdi teh katitipan teu pun bojo cenah eta aya sakedik cenah kang Pak Ustaz. Luak lieu kesimpulan bisa inung sikut cenah kitu teh. Ada bahaya atuh tah mah. Iya mah kan di luar pekerjaan ieu. Masya Allah. Kudu aya duit lalaki atuh. Luak lieu keur di dapur ku kabeneran teh. Simpen ditilapkeun amplopna teh ku HP. Plek teh katingali aman. Gitu wih kayak gitu. Teu diangkat. Da inung sikut ngilu kaluar apanan ngajajabkeun tamu gitu. Geus ka dapur deui cokot buka. Sabaraha gopek. 5.000 nu kaluarkeun ka monyet bari haneueul saeutik. Haneueul. Datangna 500.000. Sabaraha kali lipat? Haneueul deui naon? Kaduhung teu 100 mere. Aduh, serba kaduhung eta mah sedekah tah Gusti nu agung. Tah kitu Pak. Nya. Naon we eta teh, nya. Tapi kita jangan mengharapkan yang kita keluarkan akan kembali yang seperti itu. Tidak mesti seperti itu. Buating ku Allah teh dipanjangan umur. Nya dijaga kesehatan. Apakah itu balasan bukan yang terbaik? Urang mah sok harapkeun teh keluar gope hayang nanti datang 5 juta misalnya lain kudu kitu wae. Gitu eta teh. Buating dibere jodoh nu kadua kumaha we carana mah gitu. Kan terbaik gitu ieu teh. Kumaha ya teh. Mata kudu loba sodako. Sugana dengan kadinya. Iya ampun aya. Salah satu kado monyet apa? Aduh ya Allah. Dan itu asim kuring mah keur diceroskeun berkali-kali teh, berulang kali. Bahkan lah bukan leuwih ti sabaraha kali malah gitu.
Kan maka semakin yakin lah nya kejadian-kejadian nusa model gitu teh ya teu hese teu lila lain bobodohan Pak. Bahkan ketika kita didolimi sekalipun didolimi ya misalkan ya itu dengan kasus apa saja misalkan didolimi ada sesuatu yang hilang wae di urang ketika urang ridho ketika urang ikhlas ya itu gaganti bakal leuwih nya ima contoh hadus binimahnya gitu seseorang anu nginjem duit ka simkuring harita mun dinominalkeun mah aya 50 juta lain saeutik ya harita teh lain duit simkuring salah dengan simkuring tanggung jawab akhirna les nepi ka ayeuna simkuring nepi ka buntang banting ka ritu ka dieu istilahna keur ngagantian cumpon alhamdulillah beres ya gaganti nanti Gusti Allah luar biasa leuwih ti sakitu berlipat-lipat kegantina ngan bukan dengan berbentuk uang ya tahadus bini mah ibu bapak sadayana ulangan tingkat tanah suci teh kurang lebih 20 kali ya kurang 20 hiji lah jeung hajian majing nanti coba yang hilang hanya 50 juta tapi digantian ke Gusti Allah leuwih ti sakitu 20 kali 20 kali 30 ge mata paling saeutik kali 20 ya bisa baraha berapa nya nu leungit sakitu nu datang sakitu gitu teh ya barejeng itu kacumponan alhamdulillah ya dalam di dua pisan mah jigana leuwih gede dengan harga Aya kenal saya pisan nih. oh da atuh jelema Pak ngareng-ngarong heap gegebegan keheul aya si nurus tunjung teh dan lain sebagainya we gitu begitu Pak pengalaman abdi mah dicaritakeun teh lolobana mah lain-lain eta unggul nu kalaman ku sorangan gitu ya, kantun urang mah ngayakinkeun cek Allah man yuqridullah qardan hasana fayudhaifahu sing sajalma nu rek nganjukeun ka Gusti Allah maka ku Allah dibayarna berlipat ganda kana Sayyidina Ali mah geuningan dina riwayatna ayat eta teh betul-betul dibuktikeun nya anu onta teh kan kumaha kajadianana eta luar biasa yakin sebab naon anu dipasikeun ku urang karena Allah atau untuk Allah Allah akan mengembalikan lebih dari itu nu kasebut wae dina Al-Qur'an teh hiji jadi 700 nya ngan anu teu disebatkeun mah wallahu yudhaifu liman yasha wallahu alam sakumaha eta mah nu bakal datang teh begitu nya udah cerangan sakieu-kieuna itu bagi dua wae atuh bagi tilu bagi opat istilahna penting ulah nepikeun teu jadi antawina teh nya besar teka harta nyebutkeun teu boga duit udud bae ngebul wae di mana eta udud gitu ya manya ari aya ucing dina rantang wae makan moal mungkin gitu kan marjuki kakaretaan gitu tanya udud beuki meunang mentaan manuk dudut dina kanyere hayang udud eueuh mere aduh teu kayeuna kan urang geus beak udud mere Iklan. pan katingali meureun teu udud teh eueuh. Jadi anu kadua teh pedit kaci. Aduh. Pasian Pak Karyadi atuh. Amalau kanal bukhlu maujudan pin nafsi goero mutain palayakunu muhlikan tuh. Amalau kana anapun lamun aya naon al bukhlu pedit eta maujudan aya pin nafsi dina diri goero mutain bari teu diturutkeun palayakunu maka teu aya pedit eta muhlikan ngaruksak. Kenapa li annahu karna sanya pedit eta minas sifati lazimah li nafsi sabab ari pedit mah sifat nu geus lazim. Nu umum nu geus biasa aya dina diri da eta mah geus ti dituna dibere sifat pedit hartina nyaah kana barang pan kudu nyaah kana barang teh ngan lamun make teuing tah gitu kudu waras make teuing mah gitu eta teh komo lamun urang ngemut kieu nama apa mun yakin gitu oge nya ngan kudu eta yakin ade ya da urang mah hanya menjemput saja ada hakikat nama hasil teh ti saha ti Allah kan tapi kenapa ketika orang mengakui bahwa yang datang kepada kita itu dari Allah ketika Allah meminta orang berhese cacak dipenta ku saha ku Allah kudu gaduh namanya hese teuing gitu ada deh Pak. Aduh ya Allah berat Pak makanya punten bisa dibawa apa sadayana ya di antara rukun Islam anu 5 nupang berat teh zakat nupang berat sabab ada sesuatu yang harus dikeluarkan entong hitung zakat fitrah atau da zakat fitrah mah murah pisan nya setahun sakali teh 2,5 kilo awak urang teh di kontrakna teh mayarna teh ampun nya zakat nu paling berat mah nya salat ringan, puasa ringan, haji ringan. Ne, sanajan badag modalna haji mah tetep karasa ku bujur sorangan, kapalna katumpakan. Hotelna kasarean.
dahareunana ka keureuy bahkan anu dibekal teu ka dieu padahal dieu aya dasar teh atuh oleh-oleh gitu tanya karasa tapi urusan zakat urang nu capekna urang nu ripuhna nu belel matana nu jebrang cokorna gitu menang kartu ka dieu geus aya kudu dibikeun ka batur kan eungap ya teh pangberatna lawan teh nya lamun dina kewajiban salat infak teh anu pangberatna dina pasunatan ge sedekah teh pangberat makanya ketika urang kerek maot ceuk Allah dina Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum hei jalma nu ariman infaqeun tina sawarehna Allah teu minta kabeh sawarehna rezeki anu ku kami dibikeun ka aranjeun min qabli ayatia samemeh kaburu datang ya ahadakumul maut ka salah saurang ti antara anjeun maut payaqulu rabbi laula akhartani bakal ngomong teh urang teh Gusti punurkeun sakedap nya laula akhartani ila ajalin qarib sakedap Gusti ulah wakayeuna ulah wakaripunut rek naon pa asaddaqa wa akum minas solihin rek sedekah heula ya henteu rek salat heula rek ngaji heula rek puasa heula henteu tapi rek naon sedekah naon sababna sabab sedekah amalan nu paling jarang dipigawe salat mah panu ngalpoe ge dikeureuy atuh Pak nu wajibna 5 kali sapoe nu sunat-sunatna ari keur loba masalah kan sok da loba teh sunat teh nya nya kada aya pamaksadan gitu ko paneta teh atuh istiqoro naon salat tobat salat hajat teh geder lawan teh ngeutu duha ge kan kubarang peuting pokona mah dikeureuy gitu istilahna teh nya masyaallah luar biasa salat mah tapi kan sedekah mah teu bisa unggal poe saminggu sakali ge pret sakitu hesena ya gitu Pak ukuran makmurna hiji daerah atau hiji negeri ketika segala urusan lancar makmur ya tah cirina di orang makmur teh lamun aya kencelenge lancar teh nyangket-nyangket makmur geuleuyeung terus tidak ada hambatan senyum ibadah makmur aduh ya Allah ya karim aduh sok nyaremutan we Pak remutan bisi kabulu maot sebab engke mah eta tapi bakal leuneuh sabenerna teh nya hiji riwayat anu istri teh anu kana neraka teh nya kaimpenkeun ku putrana ibuna nuju dina neraka pakupis nahanan seunna nahan panasna seuneu neraka ku dua barang nu aya dina leungeunna begitu ditanyakeun kunaon eta teh nya nahan panas nu hiji ku daging sakeureut nu hiji ku kain saceuwir naon sababna sabab saumur hirup sedekah nangan sakitu-kituna Masya Allah kakitu jadi kudu digedekeun sedekah tong lebar ngaluarkeun begitu sabab Bandungan guys sing yakin nu bakal datangna gitu bakal leuwih ti kitu begitu komo lamun kanu butuh kanu susah ya Bandungan moal lila apa teh kala kealaman jeung karasa ada doan Pak ya tapi kebenaran we dia teh lain-lain ku aya gitu ngan ku ningali itu mah leuwih butuh gitu watir atuh Masya Allah da eta mah dibere ku sing kuring gede teu hati Pak doana ngaberebetna luar biasa sing sehat sing saroleh ya sing bisa kamokah wah eta mere sakitu doana wah Masya Allah marukan teh doa anu kitu teh mustajab Allah aduh urang mah pan dikajair-jairkeun we lolobana teh kitu nya dipendem cenah majalkeun sugana jadi emas begitu wahawan muttabaun anu kaduana nu nyilakakeun teh kahayang nu dituturkeun kahayang anu dituturkeun kan dina diri urang teh aya hawa aya nafsu hawa hartina kahayang nafsu nu marentah kana goreng keur mah hayang dititah kan cocok ya matak ngahiji sampai sebut teh hawa nafsu hawa nafsu haya teh hawa teh kahayang nafsu anu ngadorongna jadi hawa nafsu teh dua teh lain hiji hawa jeung nafsu keur mah geus aya kahayangna didorong ku nafsu terus we digoongan ku setan itu kan tilu tah ya terus we contoh di lingkungan sekitar kayak gitu urang rek jadi henteu da batur henteu begitu ningan ya opat tah faktor eksternal jeung internal teh ngagoda urang teh sementara nu aya dina diri urang kakuatan ngan iman hiji nya direntok ku opatan mata kemun loba nu gagal teh mah nya wajar we itu ngan lamun anu lolos berarti jagoan eta opat langsung dilawan itu begitu
Hujan deui beuki jeblog we masalah. Wa hawan muttabaun. Jadi anu kaduana naon bae? Kahayang anu ditutur bi ayat tabi'a ku yen nuturkeun si jalma mak kana perkara ya'muru anu marentah. Hu kana itu perkara, hu ka si jalma bihi kana itu perkara naon hawahu kahayangna si jalma. Jadi nuturkeun hawa nafsu mun cek bahasa kolot mah ngalajur nafsu ngumbar amarah eta istilahna. Bakal picilakaan dah. Nu katiluna wa ijabul mar'i bi nafsihi. Masyaallah, iya. Reusna hiji jalma ku dirina. Reus ku diri, ujub. Merasa diri lebih. Nah, ya. Jadi nganilai urang asa pangalusna bae. Gitu. Jadi baturan nu salah teh urang mah urang mah henteu gitu lah. Ya. Model kasus nu anyar keneh kajadian gitu. Sim kuring nu dititahna ngaji teh. Sim kuring nu ngomong mun kira-kira rek bener ngaji sok lamun moal entong arek bener cenah gitu. Beberapa kali terjadi areueuh wae sim kuring eureun ngaji nu disalahkeun sim kuring pan hade. Hade nu kitu teh pisan hadena oge. Aduh, nah cing teh nu areureun saha cing teh nya majarkeun teh urang eureun keur pangajian. Kos teh hidang. Naon sababna sim kuring mah di mamana ge can pernah katinggalin hanca sing sumpah. Nya setiap ngaji sim kuring can pernah katinggalin hanca. Nya mata ge berarti saha nu teu ngaji. Saha nu eureun. Nya sim kuring mah datang tinggalin hanca sugan pernah bolong teu. Hiji kitab teh tamat teh awal nepi ka akhir ge alhamdulillah. Gitu. Nya pan anu ngaji mah nu hadir ge ngadon sare. Gitu, tapi ka hanca teh teu apal belah manaon jajaranna teh. Duh tinggalin aja teh. Tah eta ijabul mar'i binaf si merasa diri lebih bagus, lebih baik, lebih benar daripada yang lain, teu introspeksi diri. Cilaka jelema nu kitu mah dina sagala urusan bandungan. Ya, terlalu merekedaweng terhadap pendapat atau keinginan dirina. Gitu. Ngomong komentasaran tapi teu dipigawe pan lieur. Mending entong we sakalian atuh. Ya. Ongkoh minta pendapat, minta petunjuk diguguh henteu. Kalau ka diguguh teh kahayangna sorangan, geus eta nanyakeun deui kitu mah kira-kira mau diguguh mah atuh. Riweuh-riweuh. Ya, tah eta teh ijabul mar'i binafsihi, ujub nya dina hate, merasa bahwa kita itu lebih daripada yang lain. Da kuduna mah Pak, ulah merasa pintar. Tapi harus pintar merasa. Itu ada beda Pak, merasa pintar dengan pintar merasa. Merasa pintar mah heueuh batur teh di sana pun urang kabeh. Saralah we kabeh lah. Di dieu nu bener mah deh kitu tah nya. Ari pintar merasa mah peka terhadap lingkungan, terhadap keadaan. Geus alus gitu mah. Nya pintar merasa. Jadi segala urusan teh sok dibalikeun ka saha? Ka diri. Mun urang posisi jiga kitu kumaha teh eta pintar merasa begitu. Nah gitu tah. Ibu kadang merasa pintar, merasa bener, kurang mah bener merasa, gitu eta teh, balik ke, doh dengan gedean gitu. Eta tilu anu matak ngaruksak, wa amad darajat, wallahu a'lam. Cirian.